Ramen Rapingolana Sastra Sastra Tenwara Panjang Ingawuyung Ganda Purwatar Purwa Hartosna Wiwitan Arak Hartosna pun Kedaton Kedaton pun nikang ada di cejer cinarita Sinten sing lengki setinggi labinatur rata Dedampak dentak ingkang lingih praburah wanada sabuka Ninggal ngali denawa sanesna Anu sadaya silih atri aningali pamore sang nalendra Samedale pun dipapak ke dia bendrong ala dia Aish! Jiluk pake kocin aish! Dobot! Awas! Aish! Aish! Awas! Dobot! Dobot! Awas! Aish! Pasewakan busana maneka warna Busana maneka warna Maneka warna Sri Tinoninga pasewakan busana maneka warna Busana maneka warna Maneka warna Serba kapuspita yang hudiana batraing ya sarwaruk emak Ya sarwaruk emak Rengkeng manina rawata Narapati nagri raja alengka anunya tanarah wadah Wantek wantos pengawakan jangkung badak simbara dada anwata hinggana Pas menlir pengembarongan mata nyorot kaya dua surya kebar Lamun ngomong sentak kesengor gitu kanyata anada Lami-lami sepratane pun mekaton Onira kangan dika praburah wana dasa muka Awas, bika aparwata sunda, bika kagiri-giri, aing lepas dina kejatan gunung sundara-sundari, lelepas dina penguasana anoman perbatas sunda nu kurang ajar eta teh aing. Tapi kawula, iya ngarandapan hiji kasusah hiji kabingung naon anu kudu lampahkeun ku kaula naon anu kudu lampahkeun ku kaula rek jaluk-jaluk tulung ning sapa sahabat-sahabat ka saha diri kula mana batur kula baraya kula anak kula eueuh ieu meureun pambalasan ka kaula kaula sasar lampah kaula teu apal jalan Iya, iya, tobat, iya. Aih, aih batur kula Joni, kadia Joni, amat belek kadia, baturan. Oh ya, amat belek Joni, iya, aih. Ayo, kan dia. Love.
Icil, Icil. Aya naon, Kakak? Nya Cil. Urang teh aya di mana, Cil? Acuh, eta si Kakak nanya ka aing, goblok. Aing teh nyaho, ieu teh di mana dulu? Aing sia ka aing eka Kakak goblok-goblok. Ah, Kakak aing mah goreng dulu, nya. Kakak aing mah nu ganteng sia mah Joni belekan deui. Wadah, bangsa ti urang aja dulu. Aing! Joni! Ucil! Icil! Walah kadalah tobat. Gusti, kaulah ngaturkan sembah pangabak tos kaunjuk dampal sampean Gusti. Pilih ayat tata titik cara kata napi tologo. Kaulah ngaturkan sembah pangabak tos kaunjuk dampal sampean Gusti. Oit, diterima dening asta kali, asta pandangan kali, dua ku dua dapal kiwa lengan kula Joni. Walah kadalah tuwat. Aya pikir saunaun Gusti ngangkir kula Joni, sareng si Ucil, sareng si Icil. Oit! Aing, ayeuna, hayang pamadegan, hayang pabrik pikir, hayang tobat-tobat nasua, namun tetrang-tetrang cerana, ekudukumaha. Walah kadala, Gusti teh hayang babalik pikir, iya. Gusti teh hayang tobat-tobat nasua, iya. Walah kadala, Gusti. Wayah na Gusti kedah ngaulaka jalmi-jalmi anu agaduan akidah agama anu aya di alam marcapada Gusti. Oi, di mana eta semana? Joni. Walah kadala loba Gusti kiwarima loba pesantren para kiai para ulama loba Gusti. Iraha lumung sareng kaula ka eta jelema. Wayahna Gusti. Ayeuna Gusti suang anjang sono heula ka bapa ganda sareng ibu Caskina. Kumargi ibapa ganda ibu Caskina keur nyepitan putrana Ahmad. Kumaha eta si Ahmad lamun ulah cepitan? Ih, Gusti eta mah lain geun agama Islam Gusti nya. Lamun teh disunatan ke si Ahmad teh si otong na heleman ke atau kuplukan kene Gusti nya. Lamun disunatan mah teh si otong na teh jadi helm Gusti aya heleman. Ah! Iya. Ya! Iraha? Iraha? Ulah isuk pageto. Geuning aya babaturan deui rek ka dieu. Rek ka dieu deui. Saha babaturanna di mana? Ah, di mana? Itu geuning aya ni jero kuburan Gusti rek kaluar maning ngebul Gusti. Di mana? Bali ditu Gusti. Bali ditu tu. Aduh Gusti, itu aya naon Gusti, mani bodas. Ayang aduh.
sampurna. Hayang mudu. Aing hayang madang. Walah kadala Gusti, iya si horeng tebatur ulang Gusti. Saha, batur ulang? Eta tebatur ulang dulu, kate curik jarian. Ada ulang oce boy. Ya naun di eta di Paliwetan. Di Paliwetan naun deui itu kerkadiekeun. Wow, wow, ait, denawa denawa, ayo orang anak cucu kebahagiaan, orang semua nyandak karaman karaman, etang etang anjan sono ayo nak kene, walah kadalah iraha Gusti, ayo dah, assalamualaikum Bapak Hajar, waalaikumsalam, assalamualaikum Ibu Saskina, waalaikumsalam. Hai sampurasun rombes. Walah kadala doba. Walah kadala doba. Doba. Walah kadala Gusti, orang atas nyandak karaman-karaman di lebat bumina Bapak Haja, sareng anjang sono Gusti, yerek dikumakan bantalna. Ait! Iya! Ayo dah, iya bantal rek dialungkan ke kalah. Bapak Hajat, Bapak Kanda sering ibu saskidal. Samemeh iya bantal rek dialungkan. Ayah syaratna Bapak Kanda ibu saskidal. Naon syaratna teh Bapak Dalang? Syaratna. Bapak Hajat kedah nyiapkan rokok filter. Nyiapkan rokok filter 4 bungkus. Ima sanes minta nuhunkan. Dipasian syukur tadi pasian mateng teingan 4 bungkus rokok filter. Sok Bapak Hajat Bakanda. Ima sanes menta. Dibikena kasaha Kabupaten Dalang. Ima sanes menta nuhunkeun. 4 bungkus. Ima syarat-syarat. Kumaha. Lamun. Buntel gadut. 100. Ima sanes menta nuhunkeun. Ya. Tah. Ayin nama. Ia bantal rek diolongkeun. Kukaulah ina kere. Lamun ngalir sakalenda. Lamun ngidul sakiduna. Ngulon sakuluna. Wetan sawetana. Hayu. Batur-batur. Kumpul. Orang alungkan iyo. Sareng sarata disiapkan kumpa ganda sareng ibu saskida. Ayina kede. Rek dialungkan iyo bantal. Dina baca. Bismillahirrahmanirrahim. Sikentar kekawaning angin. Sikentir kekawaning banyu. Sirna saja tening cahaya. Sirna saja tening cahaya. Bur mabur. Hece. 2, 3 Bor mabur. Singlar. Atur nomor. Mugi-mugi. Keluarga Bapak Hajat selamat. Dede Hitana selamat. Tah. Walah kada lagu ci. Ayah nu minta lagu Jayanti. Sok atuh ayeuna kene. Jayat.
Jayati, sok. Ah, syaratna entos alhamdulillah ya. Mimi Wastina. Boleh, Mimi Wastina teh kudu bisa rajet ya, moga. Bagai dari hitamnya berbelai naik dari hitam. Dari hitam ditaik dari hitam. Spesial buat diri cat. Dari Ahmad yang punya lagu. Ibu Hajat, Ibu Catina. Lagu panitia taik. Wanci burit surya rek pelangi. Hiburan parantos lagu anu ngareuneuhan Gusti. Banglus lumampae pun. Anoman perbancana suka diiring ku lodaya di pakidon si Gimbal. Lajeng ngasebar-sebar kemanikan lodaya di pakidon sareng anoman perbancana suka. Oi, batur-batur, kumpul-kumpul-kumpul. Lodaya, ayo kurang acojo. Iya, lain anuman perbancana seta. Sareng lodaya dipakai dol si Kipol. Arek lompat-lompat kawan Andika.
Bogana andika nyebarkan bibit rujit angkar murka. Nyebarkan pitah-pitah. Ayina ketika. Siap bakal dengan nyawa ku gaing rahwadam. Ya! Ay! Ya! Aduh man. Siap wanita ay bangsat. Orang wanita ini apa? Kue ladang aku ladang. Maju serap. Orang kapindu kawet tala deni. Ayo! Batur-batur, ucil jadi kumpul-kumpul, lodaya, maju. Kebang benitik zani baris-sari-sari tutuplah ngasih kota kah kabar kabar kabar. Terima kasih bandu besar roba kedua kita untuk diri usik wadah usik kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbahas goodbye.